anak king jimat awaking hidup kudu reueus hirup huripna ngajadi diri anjeun sorangan raksa pariksa amara hidup nu ngabalukarkeun kaduhung teu magih tungtung jalanan hirup ku handap asor ka papada manusia jaga jeung riksa sarupaning anu dipiboga ku hidup panon dina nempona ceuli tina dedengeanana letah tina ucapanana leungeun tina cacabakanana suku tina lalampahanana jaga riksa lengkah paripolah tinu hal anu mata keraheut kana manah batur ngarah hidup hirup loba dulur akur jeung salembur anaki ulah pohon jaga riksa kaluhungan alam dunia da Gusti anu Maha Suci nyiptakeun alam dunia teh pikeun diropea istoningkeun kahirupan hidup jeung papada umatna anaking jimat awaking ngajalanan hirup hurip di alam dunia teh teu gampang hidup moal salawasna ngajalanan datarna hirup bakal nincak kana tanjakan jeung pudunan omat hidup ulah kutur salawasna eling kanu Maha Agung nyembah kanu Maha Kawasa turutkeun papagon ageman jalankeun pituduh karuhun urang anaki jimat awaking dina unggal renghap nu jadi indung bapa keluar doa anu mustajab pikeun anak-anak nangara hirup pinanggih jeung kabagjaan kajebaran pikeun pibekeleun dina ngoning ngajalanan sagara kahirupan di alam dunya omat anaking hidup kudu silih asah silih asih silih asuh silih kalingakeun nyadiri silih simbeuhnya kadeudeung deheuskeun duduluran raketkeun babarayaan ulah rek pakia-kia ulah rek pasalia paham hamo nepi ka papaseaan anaking jimat awaking omat ieu pupujeuh keur hirup hurip hidup salawasna bral anaki jalanan hirup hurip hidup sugan jeung sugan hidup bisa ngajadikeun diri hidup jadi manusia anu unggul sing sumanget jeung ulah epes meer inget pan aya Allah nu salawasna nang tayungan hirup urang